Naon? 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 Kita jarang kucur. 15 naon? 15.000. Lauk naon teh kemarin teh? Lauk naon kemari? Pina. Oh, bagai. Wat burukeun. Jadi teh proses naon teh ngaranna teh nu kieu teh? Karena naon? Operasi. Operasi apa? Kita buluan teh. Buluan. Loba teh. Si eta. Loba teh. Loba. Coba gini, kelekna. Hayu kelek mana teh? Mana kelek? Itu lagi ini tuh. Sok dikerok tara. Kelek sok dikerok tara. Kunaon? Etem itu mual. Ubon mualnya. Ya teh da karek ngarep juk kelek ngan mungeun dak kitu deuri pite teh kamari ge ulahkeun salakina pan ngamuk. Da cenah ditonton ku sararea pan. Uragemana dandan tu tingali. Geus alus tah. Nonton aing beli cai lambang. Geus dandan. Di ieu teh karaokean ieu teh. Live room. Ya, ting budak, mah ting naon aing teh naon. Ah, budak. Eta teh budak. Lain kumat sih kerek cuma ningali heula ya Allah Gusti Nagung. Aing geus tara meunang konten cing bener tanya teh batur nalarannya. Sudah aing nanya bener. Waalaikumsalam. Tak kurang di review kelek teh. Alus alus ini bersih geuningan Mas dikerok. Sudah bersih kelek aing teh kamari yang teh hidung. Make Rexona teh. Make. Anu dikitu-kitu teh ngagorolongan geuning eta na. Ari si eta mah kelek. Bersih ya tanah mah kelek mana mah teuing lainna nama dak teh nyaho da terus tong ditanya tong di review lah kitu nama bersih heuh coba si bapak mun bisa kembali aing teh teh terus aya mah lagi heuh kitu di SMA urang mah ka sakola warung mewe terus lewe ya rek mah ke pulangan terus sampai terus sampai pas sok jali ya. Ula jalir naon? Ai ayeuna sok gawe kana ka kebon tara. Heuh, metik. Balik ieu. Metik kana nya. Di belah mana di gawe teh? Jomblo. Ba besok giling. Ding. Gas beak ke batur. Tuh, jangan aja. Ai kulit kitu kulit metik kitu dibayar ku harian kumaha? 1 kilo. Sakira sabaraha dibayarna? 700. 700 perak. Jadi per kilo tuh dibayar Rp700 kawan-kawan. Apa namanya? Wah, naon sih bahasa Indonesia nama metik teh teh? Metik. Ngambil teh di kebun ya. Ngambil teh di kebun metik. Metik teh di kebun per kilo dibayar sama pengepul itu Rp700 kawan-kawan ya. Ini si teteh yang suka kita review kan. Kita harus berterima kasih nih sama orang ini. Tiap gua aja nih gua. Kalau nonton video dia, gue sendiri aja ketawa. Dengan bahasanya kalau hitam panjang apa coba? Hitam panjang? Gue lato-lato nih. Berisik tau? Lato-lato, berisik lah. Bangga bener. Gak poin tadi ini terdagang tanya. Dagang, metik. Mapoe. Gajian sebulan sekali, seminggu sekali. Gajian teh 2 minggu sekali. Gajian 2 minggu sekali. Salaki teh kagara, Buren. Ai penting. Mesti digarap. Sebulan. Udah capek, wis lah. Ieu mah bengkel dah aku. Ai kanyut kok ngagayot. Aku siram ning teu. Mana? Tuh, siram mana? Kali congcong lagi. Kenapa nggak gedean lu, Nak? Wah, ada tegenahan lu udah ngumpul. Halus, kita tutup botolnya bedolan cemplung. Nah, ini udah banyak, Teh. Tuh, nyak. Juga tutup botol, Cina, Gek. Dak, bisa ngomong sirem, hulu, Nak. Juga tutup botol. Resam lu gede, resam lu letih. Menuju kenal, ya. Panjang atau pendek? Pendek. Hidung apa bodas? Hidung, siap, Mak. Anu buluan, anu ente? Buluan. Anu buluan, resep nanya. Oh, resep nanti anu. Anu hideung. Resep nu hideung. Terus anu meujeuna yang sedang ya. Enggak terlalu gede, enggak terlalu kecil, ya sedang. Terus berbulu katanya. Enggak doyan kayak gitu. Nih.
dibagi orang. Lagi. Sekali. Arek ke. Ke panjang kediri pio hola. Ayo mani sampai separa kali. Sekali bagong mana ting pengarna we aing bok esang begu aing. Sampai mani sekali cenah dak. Menang meong teh besi uduh langsung hujan. Kuat uduh cenah dak mani. Dak. Ye. Si eta anu boga kelek hideung teh adak ye teh dak. Anu anu boga item panjang teh ye. Naon hideung panjang? Tos ya. Naon? Tos. Naon? Naon hideung panjang? Naon? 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 Please, Bella. Naon? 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 Anjing. Anjing lu sebelah geta lo. Eta kon, eta kon, eta. Naon? Anjing tuh nyebut naon, dak nyebut. Naon? Aneh. Dimana ini aneh padahal tidak sebut macam orang mah dak. Tuh nyebut anu batur, pemali ya. Bukan yang dikait. Emang resep kan gitu? Resep. Pisan? Pisan. Oh, resepnya. Resep pisan sering dak. Kana naon? Seru dak. Tapi lauknya. Sudah tanya deh ya. Review. Review bu jurnal. Arek mah. Halo. Bodoh arek mah. Oh. Udah ya. Naon? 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 Ah, ada kater sepah. Tah dak nge-review si Eteh ieu teh, si Eteh anu cek mararaneh geulis, cantik teh ieu jelema nya eta, tinggal itu. Padigi ieu bagong bodoh mah disebut geulis aing. Tengok telek mah namanya. Ieu teh asal muasalna nama ieu teh ti pulau Sumatera. Anjing. Nya cek aing oge. Jawara ieu mah teh urang Sumatera ieu dilawan. Ganeng mah atuh. Ieu sebenarnya. Gagabah. Naon deung panjang? Galau. Haih, sok baku. Kalau umur seberapa? 252 teh. Yang di hakanan di cuy aing kunaon jelema teh. Tuh. Pada di dapur tinggal di review di dapurna ku aing teh. Salah kena teh ke mana tanya. Sing celemin, sing celemin jelema teh mararanto ge goblok meuli henteu. Hei. Tarolol yakin. Aya kita na video teh de. Goblok. Cenah kamari teh naon rasa naon eta teh rasa stroberi naon? Teuing ah. Lah. Rasa stroberi teh naon kamari teh? Nu rasa stroberi. Mana dirinya? Tuh dak di review ku aing teh. Majikan batur. Anjing. Aja dong dong bubak bau ku ae pan ieu anjing senyincet. Kadang 252. 15.000 nawarkeun aing teh. Mun teu mikir hirup. Apa yang menang mikir mah tak didagangkeun oge sapa peuting aing teh mikiranana teh ieu teh. Heuh. Karena dagang isuk teh. Mikir gak siapa penting dagang entong dan harga anak mana mau bebelian gini. Ngerti te, ngerti te. Tau. Ngerti ke belapa, ke belapa hadinya tuh. Hidup teh sing bener. Cia atau alumnya. Cia teh ningali yang ningali kelek teh aing. Sumpah nanti. Iya pemirsa yang nonton kelek. Cinta si eta-eta. Review kelek na. Gitu kan. Ulah hendak buluan tuh penodok bulungan. Ah, tak buluan kelek aing. Sekali bukan kelek dibere cue hijinya. Ulah Pak, ulah gitu. Tah ieu mah dak susuna gede tuh tingali. Watas si abang di imah wae. Ganyuk deui nah. Seberapa utang teh? 20. 70 kali. Jauh. 45, 50, 55, 60. 70. 5.000 ojong 15. Ari geus genep 5 tambah 5.000 sabar. Mencak lagi ke karak ayona doi ka dieu na geus. Kamar mah liwat aing 2 kali dah usaha. Ompo ieu teh usaha atuh da. Eta sing benerna sabaraha? Maraha ieu teh nu bener. 10.000 tilu. Piraku. Masa Allah Robi. 5 meureun. Tilu 10.000. Heuh. 5.
Tagung teh tempenya ipis na mahal. Dah aku sih bos terbosan-bosan tanah poyo si anak tinggal mana kudu izin lah kan bisa ngamak kan soalnya mah ya, pamajikan batur di video ay kayak nunggu lapor kena ini kalau masalah celaka ini membudak dak tak parawan dak single mahal eta mah bedus rok benang 5,000 sih dah badak itu bapak si eta nyebutan batur nah siap ya eh buat edan itu tadi kan dong Ciatu tete 10-2. Runtuh. Runtuh sisi 15.000-nya 2 ya. Ulah. 15.2. Sial. 15.2. Lah. Mang, 15.2-nya mang. Lembok teuing sial. Anjing kotak delebok aing. Emang. Mang, 15.2-nya mang. Review sing deket review. Terus. Komplo ini teka itu.